Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka amma ba'du. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Puji syukur urang sami-sami panjatkeun ka hadrah Allah Subhanahu wa taala. Shalawat beserta salam mudah-mudahan senantiasa tercurah ka junjungan urang sadayana Sayyidul Awwalin wal Akhirin nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para wargi kaum muslimin wa muslimat jamaah anu istiqomah, alhamdulillah dina ieu wengi tepatna wengi Jumat urang sadayana masih tiasa mengikuti kegiatan rutin nyatana tholabul ilmi plus doa bersama. Mudah-mudahan waktos anu digunakeun dina ieu saah ku Allah Subhanahu wa taala sing dijantenkeun kifarat kana dosa-dosa urang sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala jeung parantos ngandika Sirri Sakti Syekh Sirri Sakti. Jadi emang ulama ahli sufi. Syekh Sirri naon? Kibisi buka budak karena si naon? Sakti. Oh, sakti itu segala naon? Segala bisa. Saur Syekh Sirri Sakti, i'tazala rajulun litta'abbudi kana harison ala talabi ilmi dhahiri fasa'altuhu faqal ra'aitu fin naumi qailan yaqulu li ila kam tudayyul ilma dayya'akallah faqultu inni la ahfaduhu faqal hibdul ilmil amalu bih fataraktu talaba wa aqbatu alal amal. Jadi bisa gagal paham ya. Aya hiji jalmi saur Sirri Sakti, aya hiji jalmi eureun ngaji i'tizal, aya hiji jalmi pre masantren, aya hiji jalmi eureun mingonan total eureun. Padahal dina waktu-waktu kapengker kana harison ala tolabi ilmi dohir, waktu kapengker mah anjeunna teh selalu ada di garis depan kos palam. Ini saur Syekh Sirri Sakti, aya hiji jalmi tukang naon? Ngaos. Aya hiji jalmi tukang tolab ilmu, aya hiji jalmi tukang mingon. Pona pengajian di mana hadir? Anjeunna mah pangtang inasna, nyokot besek. Ngan lami tilami liren gitu. Total we liren. Nah, contohna di dieu mah meureun. Nya seueur lamanya. Liren. Otomatis ku Syekh Sirri Sakti dipanggil kan. Pasa'al tuhu pakol. Ku Syekh Sirri Sakti ditaros. Jang kamana wae tara mingonan malam Jumaah teh panakangna eueuh. Ku teh nu ngaji 3 jamatan pan balik deui. Mun balik dia kana ge eueuh. Kena da teh nyalahkeun. Teraskeun. Anu ngahulang we aya di Paroto enak teras grup hajah. Kolot-kolot. Ini. Aduh. Nyakan batur mah nyuhun kena 1 tahun sekali. Urang mau ngaming ge aya.
cing sok koret atuh. Panjek sim kuring nian, sim kuring mah lamun di bumi milik anak dan istri, lamun di luar mah milik umat. Jadi siapa saja boleh daftar gitu. Manggil ngaji maksudnya mah. Suka nu ngorak wae. Mana pikirannya? Ini iya teh merenahnya jigana teh. Saur saya sirik tak sakti aya jalmi rajin naon? Rajin ngaos. Tapi lami naon? Liren total. Ku saya sirik sakti dipanggil. Ngaranna teh Jamal. Nyem. Jamal si Songom. Pak Jamal. Aya naon ah? Ka mana wae tara ngaji? Nemalana teh kieu. Faqala ra'aitu fin naumi qailan yaqulu li ila kam tudayyul ilma dayyakallah. Anu jadi penyebab saya berhenti ngaji karena suatu malam saya mimpi. Mimpi naon? Abdi aya nu negor. Tegoranana berupa pertanyaan. Cek anu nanya, ila kam tudayyul ilma, sudah berapa kali kamu menyia-nyiakan ilmu? Akhirnya Pak Jamal dina mimpi tersebut balik bertanya, menjawab, Pakultu ini la ahfadu. Cek Pak Jamal, punten mama, abdi mah selalu menjaga ilmu, abdi selalu merawat dan memilah ilmu. Cek saha abdi ngalalebar ilmu. Akhirnya orang tersebut dalam mimpi aya nyarios, faqala hibdul ilmil amalubih, menjaga ilmu itu dengan cara mengamalkan ilmu. Nah, dengan alasan tersebut pataroktu tolaba wa akbatu alal amal, ti harita abdi leren ngaos fokus ngamalkeun meunang ngaji. Kronologina paham teh? Aya jalmi eureun ngaos ngan asalna getol naon, di mana eureun ge geus bebeunangan atuh ieu nu tara ngaji can pisan teu asup ka dieu bisi maksudna mah lamun ku urang disikapi ieu cariosan sasiri sakti kanggo urang mah ngaos lanjut amal keureuyeut gitu. Bisi kieu eureun ngaji amal henteu pan ripu. Ngeres teh. Oke. Nu deetnya. Pan buahna ilmu teh ngaraksa ilmu teh adalah mengamalkan ilmu. Abdi teh boga ilmu, boga wawasan, boga pengetahuan. Pengetahuan tersebut didapat dari guru. Saur guru, anjeun kudu tolab ilmu. Nah, abdi tolab ilmu teh eusina mengamalkan naon? Ilmu teh kitu tuh. Mana mang ngaji we dipake henteu, pan abdi teh ngaji teh make ieu teh. Sabab tugas ngaji teh ti Allah, fasalu ahla dzikri in kuntum, ti Rasul thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, dan seterusnya. Tah abdi angkat ngaos teh ngamalkeun bagian daripada pengetahuan abdi. Kare gagal naon? Gagal paham beres teh. Ninguan eureun di mana-mana eureun we. Abdi bade fokus we ibadah. Nya fokus sakumaha fokusna coba yang terang pokoknya nama abdi mah liren, usaha liren, sagarupa liren, nikah selesai gitu nya. Gagal Pak eta mah. Maksudna mah ngaos di mana wae lanjutkan, tapi step by step, tahap demi tahap keur ieu naonkeun, amalkeun. Alhamdulillah. Sabab di mana ilmu geus diamalkeun, begitu ku urang disampaikan kepada siapa saja, maka ilmu tersebut akan diterima dengan hati. Tapi lamun ilmu kakarak rekayasa, kakarak omongan wungkul can dipigawe, maka di mana disampaikan ditarimana ku cepil ieu. Jadi moal aya tindak lanjut, moal aya panggilan kedua kali sakitu wungkul. Nya, bisi hayang jadi mubalik laku. Ilmuna naonkeun, amalkeun pasti bakal leubeut. Contoh nu deet di dia seueur ahli duha, bedanya aya tukang duha aya ahli beda. Ahli mau pokokna mah jam 10:30 ge jalan geus ahli pana teman, bisa nyiap nu isuk. Ku sabab ieu ilmu duha teras-terasan dipidamel papatahkeun we ka batur,
lain abdi mah duh usaha teh asa ringsek cik urang teh cobi duha pasti langsung nyangut anjeunna oso coba urang natara pokokna mah ciri khas al ikhlas adalah duha ya Allah ya Rabbana eta dalilna model kitu nya osok nya teh sangeut mana pi mah mangawe nyaritakeun hajian can ka Mekah nuju ade hari tadi ditu muter tah abdi teh tah nuju tawaf teh kitu nya nah bijil teh maka aya di Isaat mau balik ceramah nikah gerang jorang bebeakan taros yang balik nikah can teu acan teh nah waduh cerita Jakarta kata ka batur di Jakarta metropolitan aya Roxy Monas Istana tek-tek bengek kantos kitu nya teh acan cabak tarangna panas juga gitu nya jantan urang mah dengan ngaji ihya ieu ilmu ti saha wae ti guru mana wae urang keur naonkeun amalkeun jadi hifdul ilmil amalu bih cara menjaga ilmu adalah mengamalkan ilmu contoh Pak Aep teh nuju teu damang nuhun jadi cangkeng teu damang na teh teu aneh sabenernya batur mah di oksigen jadi cangkeng ti sabaraha dinten ngajoprak teu bisa ka bengkel ieu mah curhatanana itu ngajoprak we tapi pas ningali status malam Jumat ngaji ihya cager ngadadak da ka dokter heula ya gitu teh Pak ya Allah Kang atuh istirahat we anya teh hoyong ngaos da sae keneh ngaos teu damang sebab teu damang teh kembangna kematian lamun urang keur geuring ngaji atuh beureun dohir-dohirna ge sahid lah coba keur cager teh ibadah geura kumaha datang we ajaro lapor gitu nya doang maaf sing sehatnya maafnya coba hiji tah kadua wa qala Ibnu Mas'udin radhiyallahu an laisal ilmu bi kathratir riwayati innamal ilmul khasyah kadua saur Abdullah bin Mas'ud yang disebut ilmu itu bukan banyaknya referensi yang disebut ilmu bukan banyaknya rujukan yang disebut ilmu lain ngabegbregna talaran lain si eta mah nahu ngagunu mantek merek pikih sugih sagala bisa we bukan ditanya naon bisa lain ilmu nu disebut ilmu mah dihasrukuina mah innamal ilmul khasyah yang disebut ilmu nu asli mah hate boga rasa sieun ku pangeran di mana teu ibadah hate boga rasa sieun lamun melanggar hukum eta ilmu tinggal taros ka urang manah abdi tos aya ilmuan can taros kamari waktu diajak ku kabogoh jalan-jalan nah ribut nah aya rasa keung ribut eueuh ilmuan abdi mah keung hari teh ge tika teh ciosna keungna naon jajana sok gede kadenya insyaallah kunaon wengi Jumat haladir padahal mah sim kuning 3 Jumat geus teu aya kunaon haladir boga rasa keung sian Jumat deui nya mudah-mudahan naon eueuh cenah kan amin hatur nuhun dukungan jeung partisipasina ditampi gitu jadi nu disebut ilmu lain seueur naon jadi kanggo urang geus ngaji ieu mah ulah nyebut wow gitu nya ulah nyebut ajaib kagum si eta mah berebet sanes nu kitu saur Abdullah bin Mas'ud nu disebut ilmu mah orang yang hatinya punya rasa takut sama Allah sakitu keung dua alhamdulillahnya salit-salit napalkan hati rek hianat teh cios sieun aku Allah dagang HP mahal ting hargana sieun di Simasel gitu keun aya tukang HP di dieu mah katilu wa qala Hasan parantos ngandika Syekh Hasan Basri ta'allamu ma syi'tum ang ta'lamu
kalian silahkan mempelajari ilmu yang kau inginkan. Kalian silahkan mempelajari ilmu yang kau inginkan. Mangga rek ngaos naon mangga, rek mempelajari naon silahkan. Saur Syekh Hasan Basri silahkan. Abdi mah hayang fikih mangga, abdi mah hayang tafsir mangga, abdi mah hayang apa rumus kimia mangga, abdi mah hayang astronomi mangga, abdi mah hayang biologi mangga, bios ilmu alam mangga, abdi mah hayang ilmu matematika buuk ngarabeak mangga. Syekh Hasan Basri memperkenankan silahkan cari ilmu sebanyak mungkin, cari wawasan seluas mungkin. Tapi saur Syekh Hasan Basri, pawallahi demi Allah, la ya'jurukumullahu hatta ta'malu, ilmu-ilmu yang kau dapat tidak akan pernah diberi ganjaran ku Allah selagi ilmu tersebut belum diamalkan. Hartos orang lalaunan namanya boga ilmu wudu pakai namanya wudu bisikieu para wudu katalah wudu tarat gitu. Gaduh ilmu salat tiga we naon salat, gaduh ilmu qobliyah ba'diyah pidamal qobliyah ba'diyah. Abdi mah gaduh ilmu teh dalil teh tentang ayeuna salat duha pidamal. Abdi mah apal teh tentang berjamaah. Abdi mah gak dalil teh tentang nikah tapi hese nasib gitu. Oh teh bisa dibawa ka dieu eta mah sok aneh kumaha pameun teh can waktosna gitu. Can waktosna emu teh ka pangarsa saihina di kebon kaung pangarsa Allah yarham aya tamu bade tumaros mangga nah orang bisa kesurupan coba ya, kenapa manusia bisa kemasukan jin? Jawabnya kumaha? Pasti kan beda kepala beda jawabannya. Oh karena orang tersebut kurang eling, bener. Oh kusabab jamaah itu keur galau diputuskan cinta, bener mungkin. Iqbal contohnya ininya mangga kumaha jawabanna begitu ditanya kenapa orang bisa kemasukan jin bisa kesurupan, jawabannya kumaha cing? Kersaning Gusti beres teh malan deui balik ke jawabannya da teu dikersakeun ku Allah mah bisa jin oge moal. Oh tingali karena tauhid ta'aluk sifat iradat teh ta'aluk tahsis. Jadi iradat Allah teh untuk mengasese kudrat gitu. Beda jeung kudrat. Kudrat mah operasina untuk mewujudkan dan meniadakan. Itu kudrat. Urang ngadua, ya Allah abdi hoyong gaduh bojo. Nah, diayakeun teh kunaon? Ku kudrat. Diputuskeun kunaon deui? Ku kudrat. Jadi nikah ku kudrat, teu jadi nikah ku kudrat. Ngan jadi jeung teu na diasesna kunaon? Iradat. Jadi sagala rupa yang terjadi adalah asese di saha? Kunaon abdi bisa hadir wengi Jumat ayeuna? Iradat Gusti. Urang teh di ACC ku Allah jadi. Dalam teu di ACC ini teu. Lagi kamari Jumat kemarin teu. Bari disuguhan ge gitu. Gitu. Kunaon akang aya? Iradat Gusti. Sabab jeung syariatna tanggal dikosongkeun teu nampi uleman. Eta mah kudrat operasi di dinya. Jadi we malam Jumat aya iradat. Da urang teh ngadua mah setinggi langit motor abdi teh da mung alit hayang M1 paranti si Rosi nih mogok wae nih bojo teh da mung nu biasa-biasa asal hirup jeung uget mah bojo teh yang body impor gitu tinggi semampai lunyu kira-kira pantas dibawakan onangan lah jadi pusat perhatian lah itu kudrat iya dan tidaknya kumaha kudrat jadi we nikah ternyata kanu pehong itu iradat kersaning Gusti entong ditolak kande ieu mah kos jami bade nikahkeun bade hajat ngaduana teh pan hayang halodong deh itu operasi kudrat iya dan tidakna kudrat ACC brek hujan iradat pak iradat tong disarang makanya gantungan kolor aki-aki sagarupa da hujanna moal asieun kudu kitu itu nya bisi
Jadi lamun urang geus paham kana iradat Gusti, tidak ada kalimat kecewa. Moal aya. Munculna perkataan saya kecewa can ngaji tauhid. Geus ngaji tauhid moal. Coba can ngaji tauhid, urang mah aneh ari bobogohan jeung nu geulis, ari kawin jeung nu kieu deh kumaha ieu teh. Tadi nama yang memperbaiki keturunan itu. Iradat Gusti, Pak, iradat Gusti. Kunaon bapak nikah kanu teu geulis sabab geus wareg bobogohan jeung nu geulis, mangka diresmikeun jeung nu teu geulis. Lamun maneh kawin kanu geulis, moal boga pengalaman anyar ka harti teu. Heueuh ya gue eces wae. Nama sebabna sebab penyakit umat Islam pada umumnya selalu menyalahkan pangeran. Mana Allah teh ngan salah we ayo. Dikekesek pangeran teh. Kos gitu pembantu Gusti teh kumaha ieu teh. Urang hayang anu ge teu wae. Oh, cek pangeran teh elu teh apanya gue. Itu sagiri pangeran leutik ya. Urang pan sok dibaca meureun la haula wala quwata illa billahil aliyy. Eta teh geus akrab kalimat eta teh. La haula teu daya wala quwata teu aya illa billah angin kalawan eta mah geus dibaca ini. Abdi mah teu daya teu upaya teu bisa nanaon teu bisa kukumaha kecuali ku Gusti Allah. Jadi abdi bisa kukumaha teh dikukumahakeun. Gitu bener. Karena namanya nah, jadi mau yang ngeluh mah nah gin beletak we akang teh teu aya. Misalnya Jumat hareup teh cek urang teh iradat Gusti. Gitu bener. Atuh urang kudu nyieun pager ngalah disalahkeun. Mah we. Maksudna bilik apa ayeuna gitu. Urang buktioskeun nya dipake teh ngaji sabab ngaraksa ilmu teh kudu dinaonkeun? Kudu diamalkeun. Pas malam Jumat teh akang teh aya cenah. Ahwi sabdi bade ngaos tah. Teu aya jeung teu aya teh da kudrat iradat. Iradat Gusti. Coba bayangnya nepi teh. Palebana sajan mah. Salajengna fa inna sufaha himmatuhumur riwayatu wal ulamaa himmatuhumur riayatu. Saur Syekh Hasan Basri, sesungguhnya orang-orang bodoh tujuannya ngumpul-ngumpul dalil. Orang bodoh tujuannya mencari argumen, ngumpulkan rujukan. Ulama tujuannya menjaga dan mengamalkan ilmu walaupun ilmunya terbatas. Jadi kanggo urang wios teu katalar naon oge dalil, wios teu numpuk wawasan oge, yang penting sekecil apapun ilmu berusaha dinaonkeun. Eta nu mahal mah. Ayo, meuning bahan emas satoronton, meuring emas 2 gram. Veloy ngejawabna ge. Kurang daang. Gede. Meuning bahan emas sakarung, meuning emasna 10 gram. Genepan. Can ngartieun kan. Gede. Meuning bahan emas sakarung, meuning emasna 10 gram. Cerdas. Nah margina bahan emas cantang tuh jadi naon. Tapi lamun emas geus jadi adu belajar ge kenaon? Emas. Meuning kabogoh 10 can dikawin, meuning bojo hiji nu pasti. Tah nu bobogohan tong bangga. Pemecah rekor tetap urang nu kawin. Ya. Lamun di asongan meuning ayeuna bahan emas sakarung, meuning emas 10 gram, orang yang berilmu pasti ngambilna meuning emas. Barang jadi pugu dibawa ke toko langsung cair bahan emas sasangaleun heula ku diolah tahu. Nah ini terus kan meuning pisantrieun jeung minantu meuning santri nu geus jadi sing tarik atuh meuning pisantrieun meuning santri nu geus jadi tah ieu teh promosi sama nama itu bisi boga parawan geulis santri simkuring karolot gitu. Rois lagi sayang kawin karunya nangku buai gitu artinya tatkala santriat ditanya mending nikah ke ajengan mending ke anak ajengan
pasti ngajawab nanti kan naon ada barang jadi mana itu macam dan anak aja ngana can buku jadi naon aya pinter eta iklan Jang Sufyan Jang Mulyana ini cerdas eta ngomong ada namanya ku akang ka amu teraskeun aja doakeun ya Ustaz Mulyana geus mulai laku ceramah amin sing bikin berkah eta teu pira Jang Mulyana mimpin eta ngagantian tawasul gitu. Loba ke panggilan da kerjaan laku mah yang loba panggilan teh geus laku mah dah capeknya bojo gitu katoyal-toyal inna tolabal ilmi lahusnun sesungguhnya mencari ilmu bagus sorry Imam Malik ya mencari ilmu bagus wa inna nasrahu lahusnun nyebarkeun ilmu oge bagus bede milari ilmu bagus nyebarkeun ilmu bagus ida sohat pihin niatu lamun tujuanna bener ini berat bahasa teh ini jadi ngeunah mimiti teh ngeunah tungtung gitu Imam Malik itu dah Imam Malik teh pan guruna Imam Syafi'i mohon Imam Malik teh guru Imam Syafi'i Imam Malik teh ngarang we kitab namina teh Tanwirul Hawali muato 3 jilid gaduh murid Imam Syafi'i umur 12 tahun eta kitab 3 jilid Imam Syafi'i katalar 12 tahun orang geus kolot kuliah ge pabelit Imam Syafi'i tah umur 7 tahun Imam Syafi'i katalar Quran jeung eusina Imam Syafi'i 12 tahun katalar kitab muato 3 jilid budak di urang geura 12 tahun kumaha nya bapana tempo seteuing urang mah nalar wal asri ge ngajohe kana atin Imam Syafi'i mah lamun mapah di Sukabumi Pak Alam ya mapah tok tika sok Cibadak naon nu katingali katalar naon nu kakuping katalar dirikeun poho Imam Syafi'i urang geura dicocok-cocok kaluar ti majlis eueuhan kita hebat Imam Syafi'i karena Imam Syafi'i hebat beda bapakna jeung indungna panam teh Idris namina teh jadi asli nama Muhammad bin Aman bin Idris Imam Syafi'i eta mah nasab ka ieu ka leluhur Ki Syafi' pan rama Imam Syafi'i mah resepna teh sok mapai wahangan gitu lain ngusip tapi ada ya lain ngalubang lain persisi wahangan aya apel palit di girang teh pan lapar pan berenang cokot cokot dihuapkeun dituang ari geus dituang teh kakarak sadar ari aing ku gagabah beuneu ieu teh apel teh nu boga na cenah make dihuapkeun urang kitu tara banget jauh banget urang mah kumaha engke we hirup teh rama Imam Syafi'i mah hulang-hulang aduh ari abdi ku gagabah ya hirup main huapkeun wae puguh teh duit yang bagikeun dana Covid duit BLT itu jangan aspal gitu. Contoh akhirnya cek Syekh Idris ada meureun tangkal apel teh nu bogaana sedengkeun palidna ti girang pasti tangkalna di mana namanya palid ka hilir ti hilir ka girang disusul ternyata aya nu gaduhna leres tangkalna teh pas pinggir wahangan papai bari ditaroskeun manawi uninga nu gaduh tangkal apel ieu saha oh cenah anu sampeurkeun Assalamualaikum salam di mana ujang ti anu abdi saha nami Idris bade naon ka dieu bade istirdo jeung istihlal rek mentarido rek menta halal abdi mending dihalalkeun di dunia daripada di akhirat sebab lamun urang pernah ngambil harta seseorang ngagasab harta seseorang can menta halal mau tidak mau amal kebaikan urang dipake mayar gitu itu di akhirat disebutna muflis ngena orang yang bangkrut beak sebab pernah ngagorengkeun si anu can menta hampura maot manten bayar tak ku amal alus pernah mitnah si anu can menta hampura bayar ku amalna terose kabeh nomok we bebaskeun neraka kabeh pernah ngaheureun anak batur tatika gugus teh dikawin bayar eta Pak Alam langsung beureum
naon cenah jangan ka dieu abdi teh punten hilap jadi sisi wahangan tadi teh aya apel liwat ku abdi dihuapkeun we ternyata apel bapak abdi teh ka ditrek mah teh halal kumaha cik nu boga tangkalna gampil urusan eta mah gampil tenang apel hiji kudu ganeng jadi halal teu acan teu acan kumaha Pak teu acan da abdi nu gaduh apa berarti aturan kumaha abdi aduh Pak kumaha tuh abdi halal ieu apel tapi maneh kudu gawe ngored saminggu di dieu eta apel hiji ngored geura da kanu soleh mah da tara jeung ada ujian teh pan mangga we ka guru-guru urang kiai-kiai urang ulama-ulama urang di ladengna tara jeung ada soleh pisan da ujian ka emas jeung tamaga mah sarua lain abdi mah getol ibadah tapi ujian perak Pak buka dina surat Al-Ankabut alif lam mim ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amana wa hum la manusia jangan pernah punya prasangka setelah amanah setelah getol ibadah mau dicoba kabeh untuk apa ujian ini untuk ngetes kadar keimanan maka saur Rasul semakin tinggi keimanan seseorang semakin berat ujianana tinggal di sekolah da keur di SD mah babari atuh taekeun SMP kelasna mungkin berat taekeun SMA mungkin luhur kelas mungkin berat mentak saur Rasul asyadul bala al anbiya pang berat-beratna ujian para nabi urang mah tibang hese duit pusing siapa demi halalna hiji apel abdi siap ngored saminggu ngored beresnya saminggu Pak bebasnya berarti abdi teh nya encan jaga sok mun urang wah teh kabur jeung encan kumaha Pak ieu saminggu hiji deui ujang kudu nikah ka putri bapak kaleresan Pak abdi can pajeng sok mabok manghigorowong pan jalan kaum mentas monyet naik di bere taraje tapi putri abdi mah hiji lumpuh dua pire tilu torek wah Pak sing mikir we mere calon teh nu bener we da kieu-kieu ge pamuget punya pilihan Pak abdi teh da kabogoh mah nu bogoheun mah normal nya dibere nu kieu patut abdi teh tingali pamun teu abdi atuh penteun 7 gitu menten sorangan buku 3,2 oge cek si bapak eta teh kerasa we nikah apel halal teu kerasa mah haram we waya dituntut di akhirat waduh Pak cenah eta iman anu berbicara demi halalna sesuatu apapun pasti dilaksanakan akhirna la haula Pak jegur kami ijab qabul sah nikah langsung tuh kamarna kamar sahabat bojo maneh geus jadi nama jung hampeurkeun assalamualaikum da kitu atuh icara ge teh ka bojo teh main dagor wae panto teh luk salam assalamualaikum di luar teh waalaikumsalam ongko pireu cenah tapi nemalan salam geus teu kaharti tah mimitian kadua ongko torek mun torek mah moal nemalan ieu mah nemalan katilu ongko lumpuh tapi cenah mukakeun panto leumpah wadul bapak pas dibuka teh atuh panto gelis atuh normal sehat lunjung bukan hinyai balik kami tohana Pak mun teh tadi abdi moal adu argumen model kieu mah dipelet ge jadi abdi mah ujang tong salah tafsir disebut lumpuh anak bapak mah tara atrok-atrokan kana tempat maksiat disebut torek tara ngupingkeun omongan pidorakaeun disebut pire tara umang omong pidorakaeun jadi anak bapak mah selektif apik hirupna didikan bapak siapa dulu dong bapaknya eueuh eta eueuh akhirna ramana apik anak regana. Nah hasil pernikahan anak lahirlah Syekh Muhammad alias Imam Syah pantes 7 tahun geus katalar ilmu geus katalar Quran 12 tahun katalar muato tingali ibu Rama gimana deet be
Sate acan Syekh Nawawi Banten bade lahir pan ibuna teh nyisikan beas, nyisikan jagung. Nyisikan beas. Beas saboboko diisikan jadi emas kabeh. Mun urang Gusti tamian deui. Keur hamil dah, keur hamil. Beas saboboko jadi naon? Kumaha cek ibuna? Gusti abdi mah lain hayang nu kieu, hayang gaduh murang kali soleh nu mangpaat yang umat. Akhirna si emas balik deui jadi naon? Jadi lahirlah Syekh Nawawi. Saha kiai nu teu pernah haji sapinah. Ngalaman kami oge. Karanganna seueur. Kitu batur mah. Kronologi nu paling jauh ari Nabi Adam pas diusir ti surga sabaraha taun dipisahkeun jeung Hawa? 40 tahun. Nya. Nabi Adam berpisah dengan Hawa 40. Kunaon ku Allah dipisahkeun? Bisi Adam bersetubuh jeung Hawa jadi anak. Ngamargina pan aya buah di daang teh ya bisa jadi sperma kartin teh. Urang mah aneh kahakanan teu puguh ngaji mah bojo hantem we. Tak budakna teh koslet ya. Rajar salin ngaosna. Oh, eta rahasia Nabi Adam teh dipisahkeun teh. Nabi Adam geus ngadaang buah, dilarang kan pelanggaran. Hayo lamun teu dipisahkeun ngaji mah jadi naon? Pan kacau tah. Urang nya. Barang tuang teu pati puguh teh geuningannya, teu pati puguh teh. Ngaji kunaonnya budak teh kieu atong jauh-jauh mikirna geus ngaji penting enak eta pasti kamari. Nya nu mitoha dicokot. Jadi mencari ilmu bagus, nyebarkeun ilmu bagus, tapi niat kudu sae. Saur Imam Ghazali dina kitab Bidayatul Hidayah, kade nu masantren niatna lain hayang jadi kiai. Lamun masantren niatna hayang jadi kiai, bakal jadi santri suul khotimah. Ayeuna nu sakola nu kuliah niatna hayang gawe, pasti bakal jadi sarjana suul khotimah. Kecewa ijazah teu laku dibawa mah kabuktikeun. Da teu sah naonna. Ti enak kahareup nu masantren nu sakola nu kuliah mangatraskeun da ilmu Allah ngan niatna hiji liridallah hayang ridho saha. Da Allah geus ridho mah hayang jabatan model kumaha gampil. Ieu masantren karak sataun. Kang ari abdi cenah engkeun kedah ngadama pasantren sabaraha tingkat karak geus sataun maneh teh. Gusti dikobong punungan keneh. Walakin indur ma yalzamuka min hini tasbahu ila hini tamsi. To saur aina Imam Malik mencari ilmu bagus, nyebarkeun ilmu bagus bila mana bagus niatna, sah niatna, lempeng niatna, ngan perhatikeun sakieu we naon kawajiban anjeun ti mulai isuk nepi ka sore. Lamun jami gaduh ilmu resep nyebarkeun ilmu tingali kewajibanana. Lamun kewajiban ti isuk nepi ka sore, ti sore nepi ka isuk ku anjeun diprioritaskeun, hebat eta jalmi. Ai mah aing ngaji mineng neangan ilmu rajin, nyebarkeun ilmu rajin, tapi kewajiban nu sanes katoletor waduh lah tuh. Mangga apa-apa. Nah margina pala tu siruna alaihi syai'an. Kade sore Imam Maliki anjeun tong milih naon-naon hiji we. Tina nolab ilmu, tina nyebarkeun ilmu, hiji tujuanna hayang ridho saha? Hayang ridho Allah. Genah geura sok. Araraoskeun we. Model jalmi hayang naon? Arek kuli macul gitu. Kuli macul. Pak, eta sawah garung iraha di paculna? Isukan. Abdi ngiring kulinya, mangga. Kuli naon, Pak? Kuli mopok. Sabaraha gajina teh kaburit? 100.000. Pokona mah abdi 100.000 nya. Kumaha cek boga sawah? Siap, 100.000 dibayar unggal poe. Tapi galenganana kudu sesuai jeung kahayang Bapak. Si hati-hati eta gawe. Darwe mopok begang sawareh galenganana. Komplain moal boga sawah. Pak 100.000 dipotong 25 tuh dengkeng kan. Urang ibadah, Gusti abdi hayang surga, silakan saur Allah. Aya surgana ge. Gusti hayang jabatan di aing aya. Gusti abdi hayang anu-anu mangga ngan ibadah maneh kudu sesuai jeung pesanan kaula, khusyuk.
Gusti abdi salat 5 waktu hayang surga aya, bidadari numpuk, jabatan tinggal kun payakun, ngan salat maneh sesuai pesanan kaula teh Allah. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim teu aya husuan we. Gusti mana surga teh dengkeng Pak, bener gitu eranya. Nah betak tuh hayang surga lah, ridho saha we wios di surga ge asal Gusti ridho, jangan naon di neraka ka Allah cemberut. Salajengna wa qala Ibnu Mas'ud radhiyallahu an ungzilal Qur'anu liyu malabih patakhatum dirasatahu amalan. Al-Qur'an diturunkeun ku Allah ka Kangjeng Rasul pikeun diamalkeun. Al-Qur'an dilungsurkeun ku Allah ka Kangjeng Nabi pikeun dinaonkeun. Maka jadikanlah bacaanmu, hafalanmu sebagai pengamalan Al-Qur'an. Jadi di mana orang maca Quran niatan ngamalkeun naon? Aya kedap dieu ngaca naon, Pak? Maca suratul Waqiah niatan ngamalkeun Quran gitu. Al-Qur'an diturunkeun pikeun diamalkeun. Cara ngamalkeunana di mana orang maca Al-Qur'an, di mana menghafal Al-Qur'an niatan ngamalkeun naon? Ini bari ngos Waqiah urang amalkeun ieu ngara aya berkah naga bonus atawa THR masing maja teh tujuan abdi mah ngamalkeun naon Quran tapi hutang gede tong dibuntutan tong geus kitu geus wa sayati qaumun yaskipunahu misal qinah laisu biharikum saur aina Ibnu Mas'ud bakal datang suatu kaum, bakal muncul suatu kelompok, Al-Quran dilurus-lurus, tajwidna diperbaiki, makhorijul hurufna dilempengkeun, kabeh kedah lurus. Tapi sayang pelajaran tersebut bukan tujuannya. Maca Quran dialus-alus karena hayang boga tropi MTQ, kan dipanggil ngaji amplop jadi loba, dawan teh ngan goreng patut. Ibarat jami nyekel tumbak, ongkoh tumbak dilempeng-lempeng dibabetkeun henteu model kitu. Hayo we ngeker ku jambaring kos Mang Depti lempeng aya dijepretkeun henteu. Hayo we ngalempeng-lempeng Quran aya dipake henteu sabane. Innamal mu'minuna alladziina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat kadeta kudu hamas wa idza tuliyat tah kitu wa idza tuliyat ari maca dilempeng-lempeng ari hatena tidak bergetar mendengar Allah kupingkeun buktikeun Allahu akbar. Nah lamun nu geus bener imana bergetar hatena urang kitu can heuh kakarak ngalalempeng urang teh can emak beureung kitu geus pelatih tunjuk yang ngadat ke pemain teh serang atuh turun mana labu. Jadi sahur Ibnu Mas'ud akan muncul suatu bangsa, suatu kelompok jalmi anu ngalalempeng Al-Qur'an kos jalma ngalalempeng target ku tumah ku panah tapi dijebrotkeun henteu. Hadirin di mana boga milik rezeki zakat Pak Kiai teu kedah abdi mah eta tumak teu leupas eta disebutna jam paring teu lesot. Wal alimul ladzi la ya'malu kal marid alladzi yasifu dawa, orang yang berilmu tapi tidak mengamalkan ilmunya bagaikan orang yang sakit yang menceritakan obat. Jama gering teh kumaha? Gering teh cager. Lain da obat nu raos mah paramek. Ngomongnya itu bodrek nya. Saya pil dagorin gitu. Nu gering ngomong obat. Hayo nyaritakeun obat. Timulai obat generik, obat kimia sampai obat herbal dicaritakeun merelek atuh obat teh. Tapi ka obat ramuan Cina apal. Tika obat ti alam jin apal. Tapi dihuapkeun henteu. Pak, ari obat riet saya baru Pak, kayak orang baca Pak. Bodrek, paramek, oskadon, teras, buyar bintang 7 apa huapkeun teh sangeuk. Eta jelema gering kos eta.
anak kiai nu boga ilmu yo hadirin anu mi gawe henteu nu gering apal obat teu dihuapkeun katanya jangan namahan bawasa ngobrol. Orang yang berilmu tidak mengamalkan ilmunya bagaikan orang yang sakit yang menceritakan nama-nama obat dihuapkeun teu. Atawa wakal jai'in ladhi yasipulada idal at'imati wala yajiduha. Orang yang berilmu tidak mengamalkan ilmunya bagaikan orang lapar yang bercerita tentang enaknya makanan tapi di menang dak daang nu nama di panorama sia teh enak ya pokona mah jeung gurame enak beuteung teh guru kan kadenge da keok kitu nya lapar lin puri deh kan dangeun udang mah sate itu tuh sate pamamat nya dicaritakeun eta makanan ti ujung Sukabumi ti ka ujung Cibadak apal menu 4 sehat 5 kamerakaan apal lapar teh lapar nandang nungguna sate tapi lucu nanti sama. Jadi kedua, jalma yang berilmu tidak mengamalkan ilmunya bagaikan orang lapar yang menceritakan nama-nama makanan tapi kadang-kadang lucu kan? Kabogoh saya mah orang namahan orang mah. Kabogoh orang mah garulis pokoknya. Wah lewat kabeh oge. Saya pimpinan klasemen. Ayo nu bogoheun nya teh. Teh jauh jeung kitu teh. Gusti ngomong ngeluhur hirup ragrag. Saur Allah wa fi mislihi qauluhu ta'ala walakumul wailu mimma tasifun. Salajengna wa fil khabar namanya kan hadis eta tarap tina Imam Ghazali. Caritakeun ka ulama namanya Quran jeung hadis. Apik. Jadi nete taraje nicak naon amal. Da urang mah teu apal Quran, lamun teu bejan ku ulama maka heulakeun saheula. Ulama heula naik kana hadis naik kana naon Quran itu untuk penguat kade ulah tibalik nyoba menyeritakeun hukum ieu hukum dikuatan ku hadis teh kitu nyarisna ieu hukum dikuatan ku Al-Qur'an ulah kieu tah ieu hadis dikuatan ku kaul ulama tibalik atuh ari kawas dihanap ai kolor dina sirah henteu teh wa fil khabar innama akhafu ala ummati zillata alimin wajidala munafikin fil Quran. Saur kanjeng Rasul, sesuatu yang saya takutkan menghancurkan umatku adalah pertama zillata alim ti kosewadna nu boga ilmu. Nabi mikasieun saur Nabi saya takut umatku hancur dengan sikap orang yang berilmu ti kosewad. Kedua, saya takut umatku hancur saur Nabi dengan debatnya orang-orang munafik yang berargumenkan Al-Quran. Quran dipakai bebel, pakai nyabukan batur Quran lain pakai. Itu penghancur naon? Penghancur umat. Wa minha antakun